Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangudi sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng deui urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngebantu nyecara carios si Oteh Tuyul Tolo Heor. Ieu dongeng teh karangan emang nyarira sok sanaos dongeng anu basajan malah mandar janten hiburan. Atuh kabaraya anu satya manco kana dongeng emang di mana wae ayana. Mugia sadayana aya dina kasehatan lahir sindarangan batin oge dilalancarkeun sagala rupinanya. Tong hilapi rarojong ditaroelan tombol subscribe. Mangga mitra supados teu nyangkolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun kumaha terasna cenah ieu carita si Oteh Tuyul Tolo Heor wilujeng ngadangukeun brung ah. Mitra kaum dangu atau ayeuna mah urang caturkeun di imahna Mbah Eme. Mbah Eme anu keur cenah kue mandareuwas. Sabab kana beungeutna teh anu nyeblok. Bari karasa panas jeung peulih mitra. Beungeutna manila mokot. Barang diusap tetela geuningan eta teh samel. Ya, panas ya doa panas. Nu nyeblok kana beungeut teh kira-kira. Nah, ieu teh. Itu nate bari rurat reret curang cileung neangan jalma sejen. Tapi kapan dunia teh eueuh sasaha jauh ka itu ka dieu imahna oge. Puguh pikeun Mbah Eme manehna reuwas. Nah saha cenah atuh geus nyeblok make sambel kana beungeutna teh manila mokot. Nah saha nu geus nyeblok kana beungeut aing teh kapan eueuh jelema. Piraku curig mah gitu. Lah aing ngurus beungeut ieu mah. Beri, tolong. Mbah Eme nguragiru ngoroyong ka tukang neangan cai. Beungeutna teh kudu sagancangna di si beungeuttan. Sabab karasa panas jeung peurih mitra. Pikeun Mbah Eme mah henteu apaleun sanyana mah eta teh pagawean si Oteh. Dasar tuyul balaguk saomong-omongna we mitra. Kabeneran kapan eta tukang batagor teh dina lacina teh eueuh duitan. Asal warna beureum sina pindah ka Mbah Eme. Tetela geuning eta nu warna beureum teh geuningan sambel. Pikeun si Oteh mah teu apaleun mitra. Disangkana teh eta duit dina laci teh geus pindah tempat we ka Mbah Eme. Pasti si Abah teh bakal bungaheun lantaran jo datang duit. Nyamperkeun gagepluk ka hareupeunana. Jampe uing teh mati moal misleuk. Cek si Oteh bari neruskeun di lampahna. Basa tapi kahareupeun tukang buah. Si Oteh teh kataji ku eta tukang buah anu make beubeur mani alus. Mani alus kitu eta naonnya? Aya bebenulan sagala rupa. Keun ku aing urang cokot. Atuh eta tukang buah teh sadar maneh teh lamun eta beubeurna teh rek dicokot ku eta si Oteh. Congjon we ngaladangan anu meuli. Sok ulah asa-asa ce. Aramis ieu buah teh ye. Ieu pokona mah ieu buah teh si mana deui. Alias si mana lagi. Alah, amis kareueut kawas ece. Sin katipu ece mah kapan kamari teh meuli 3 kilo. Cenah mah amis kabeh. Tapi geuningan anu amis mah ukur 3 siki. Teteh lah geuning ujang tinggeus ngabohong. Dagang mah ieu kudu jujur ieu. Ulah sok ngabohong sagala rupa. Kuciwa pokona ece mah kuciwa. Anya leres ce. Ami ge kamari teh nyobian ngagaleus 1 kilo. Teteh lah geuning anu amis mah mung hiji geuningan. Kur geuningan nyai. Anya tong dibalian deui ieu teh. Tukang buah teh ketela nipu. Kakarasa kitu asa karugian asa katipu. Ece mah ukur 3 kilo, si nyai ukur 1 kilo. Tah, kuring mah sakarung leuwih ti 1 kilo. Karugian teh. Nya, wajar we lamun disebutkeun ieu buah aramis kabeh teh. Da lamun disebutkeun aya nu haseuman mah pasti moal dibelian. Atuh karugian teh kusorangan. Ari kieu mah teu katipu sosoranganan. Cek si Mamang tukang buah teu kireum-kireum asa teu boga dosa we mitra. Sabot keur baceprot kitu teh ari porosot atuh calana teh morosot. Ukur dicangcut unggul.
Ari pangna morosot-sot teh sabab bebeurna teh geus dicokot ku si Oteh. Puguh we atuh jadi porno alias porosot nolol. Pikeun si Mamang kaget nu lain dikieuna sedengkeun ari si Ece jeung si Nyai manehna mani molotot langsung meupekan beungeutna. Naon ieu teh? Nah, calana kuring jadi morosot kieu. Alah, ayo Nyai tinggalkeun ieu tempat buah edan tukang buah teh. Anya ce, ayo urang tinggalkeun ieu tempat. Manisieun abi mah. Duanan teh lompatana pating baretek sieun ke tukang buah anu kelo cenah. Tukang buah ge manehna teh ukur molohok we bari ngangserodkeun calana. Nah cenah calana teh bisa morosot beubeur teh leungit duka teuing ka mana. Asa teu kaharti mitra. Hei, ka mana beubeur aing? Nah, kalah ka morosotkeun calana. Lah disangka aing gelo. Jadol teh, bet aya nu araraneh kieu yeuh. Cek si Mamang ge bari kuragi we manehna teh ninggalkeun eta patempatan. Sedengkeun ai si Oteh mah manehna teh asa teu boga dosa we maneh mah atoh meunang beubeur anu halus asa meunang cocoan. Sanggeus eta kajadian, Jin kateong anu merhatikeun pagawean si Oteh. Kata bangsa Jin gegogodag we kana kalakuan si Oteh teh. Teteh lah cenah bener-bener hese pisan, geus kuat adat batan warah. Keayaan si Oteh teh geus teu bisa dirobah deui. Atuh Jin kateong ge maneh teh boboleh we bebeja ka Bah Me, geus teu sanggup pikeun ngadidik ngalatih si Oteh atawa ngajadikeun si Oteh teh jadi pinter. Najan kiwari boga kemampuan tapi kemampuan teh kalah kanyelakakeun. Mbah Me oge nu teu pagah pugu jadi korban beungeut teh diseblok ku Samel we mitra. Pikeun Mbah Me maneh teh jadi keseleun ka si Oteh. Kesel pacampur amek. Atuh hari teh keur nyarekan si Oteh we kawas anu ngusir-ngusir. Geningan maneh teh Oteh kabina-bina teuing sia teh. Lah teu beunang diurus, teu beunang dikukut. Teu beunang dipikanya. Teu kablek pikiran sia. Nah beungeut aing nepikeun ka diseblok ku Samel. Hah? Diseblok ku Samel? Uing mah teu rumasa bah. Teu rumasa nyeblok Abah ku Samel. Kuluna oge Abah teh sugema. Sabab uing teh geus ngirim duit ka Abah. Duit di mana hordeng ieu teh. Kapan ceuk si kateong oge. Maneh teh dasar belegug. Dur. Samel kalah ka diseblokkeun kana beungeut aing. Nu dikirimkeun teh lain duit deuleu. Lain duit bah. Asa teu kaharti uing mah. Da rarasan uing mah nya yakin anu dicokot yang dikirimkeun ka Abah teh duit. Maneh teh geus gagabah dulu. Pugu-pugu eta tukang batagor teh teu bogaeun duit alias can ngarisan. Nah, aris ya teu taliti, lain deuleu lah aya duitan apa eueuh. Kalaka nyebutkeun nu beureum ceuk si kateong mah. Balukarna dewek teh jadi kaseblok ku Samel. Oh, kitu nya. Tu lain salah uing bah. Eta mah salah tukang batagor. Nah, atuh teu bogaeun duit, acan ngalirisan. Beunggeus sia kurang ajar. Ayeuna mah jig maneh geura mantog. Geura balik ka nagara sia deuleu. Dikukut oge matak wijalakaun dulu. Dur engke pasien abah teh ngambok. Cilaka dulu. Lamun mikeun tuyul kawas maneh ke pasien abah wah moal percaya deui. Monggo sia kurang ajar halik. Halik sia nyingkah. Mitra kaum dang waktu si Oteh teh bingung anu teh mengeh tungtung sudah mana anu teh hinggana. Hari balik ka nagara retang tuwe. Raja Dangdang tole teh bakal amekeun deui. Bisa jadi najan manehna balik ke nagara pasti bakal diusir ku eta Prabu Dangdang tole salaku raja tuyul. Tapi pikeun si Oteh we pilihan iwati kudu balik we susukanan we cenah eta Raja Dangdang tole teh. Masih mereka semetan pikeun si Oteh. Tapi kangaranan si Oteh geus teu beurang diutuh eta. Najan dididik, dilatih, dikumahakeun bae oge tetep we si Oteh teh tuyul anu belegug. Tuyul anu toloheor eueuh gunana cenah cicing di nagara tuyul oge. Leuwih hade kudu sagancang na nyingkah diusir ka alam manusia.
Kiwari manggis eueuh kasempatan deui sia teh. Sia maneh teh geus sababaraha kali ku kula teh diberi kasempatan. Tapi teh eueuh parobahan. Ku kituna gancang tinggalkeun ieu nagara tuyul. Maneh geus teu dianggap deui jadi rahayat ngaing deulem. Ampun atuh Gusti sing karunya ka uing. Biar aku menik aya ku tega ngusir uing, teu ngaku ka uing. Uing dititah ninggalkeun ieu nagara. Kudu ka mana atuh? Kapanan ari cicing di alam manusia ge, ari eueuh nu ngukut mah keur nanaon? Pasti bakal kata langsara. Eueuh nu ngurusan uing, eueuh nu merhatikeun uing. Teu hayang nyaho keur ngaing mah Pokona mah sia teh kudu sagancangna ninggalkeun ieu nagara aing. Teu suri aing kacicingan ku sia. Tuyul anu beleguk, tuyul anu bodoh, tuyul toloheor, anu eueuh guna jeung manfaatna. Ukur ngaruksak ngaran bangsa tuyul sia teh. Sing karunya we atuh Gusti. Maknya mani aya ku tega ka uing teh. Rek leluasan ngusir uing. Kumaha atuh geus kieu ye? Katempo si teh mani ngaleungis. Katempo oge bari inghak-inghakan ceurik. Hayang dipikarunya ku eta Prabu Dangdang Toleh. Tapi eta Raja Tuyul teh tetep dimere kasempatan cicing di nagarana. Keukeuh si teh kudu gancang ninggalkeun nagara Tuyul. Sanajan maneh ceurik cimata getih oge si teh. Maneh teh moal dipikarunya deuleuh. Ngaing tetep nangtukeun kaputusan. Sia kudu ninggalkeun nagara ngaing. Gancang init sia. Init. Si teh mugen we dikitukeun teh mitra katempo pikarunyaeun. Tungas leungis bari ceurik. Hayang dipikarunya. Kawas budak we mitra di alam manusia lamun diacarekan ku indungna. Tuluy diusir-usir. Kapan osok mugen malahan mah ngaleungis hayang dipikarunya. Gusti Raja teh ani tega-tega teuing ka uing teh. Kena-kena aing bodoh. Aing balaguk. Kapan aing teh sanyana mah rahayat keneh Gusti Raja. Kieu-kieu teuing nasib aing teh. Init sia. Rek init moal maneh teh. Dirilik si teh nyampeurkeun ka eta Raja Dangdang Toleh. Gep sukuna teh dikekeuweuk. Tapi ku eta Raja Dangdang Toleh teh kentak dikejatkeun, disingkahkeun we mitra. Kawas anak hayam anu disapih. Tapi ieu mah leuwih peurih batana hayam. Si teh hatena teh mani nyeri hate. Cimatana beuki murubut mapai kana pipi. Poe eta mah kayaan si teh beda bicara tisasarina. Kapan biasa nama si teh teh? Tuyul anu suka seuri we suka bunga. Tapi poe eta mah nalangsa. Nalangsa anu kaliwat saking. Nyeri asa dikeurihan ku hinis. Asa aya nu niru kana jantung. Si teh karunya temen mitranya. Dasar dongeng. Si teh kawas manusia we mitra. Keun we lah da tuyul ge meureun boga perasaannya. Balik-balik manusia mitra. Kadang kalan-kalan teu boga perasaan lamun nyolong teh sangeunahna. Kapan ari tuyul mah nyokot teh ukur salembar-salembar. Tapi ari jelema mah leuwih ti salembar. Sifat sarakah leuwih batan jurig batan sato. Malahan mah teu mikirkeun kana kasalamatan sasamana. Teu mikirkeun kana kasangsaraan sasamana. Asal aing senangkeun batu rugi. Hayang untung tidak enteng bari nyilakakeun batur. Sokomo nyilakakeun teh ukur saurang kapan aya. Anu nyilakakeun teh sarerea. Lamun nyokot duit rakyat, tang tuwe nu sangsarana teh kabeh rakyat. Rakyat nu leutik teh malahan mah sangsarana oge saumur-umur, tahun-tahun kasiksa. Balukar tina pangagung anu korup. Mitra kaum dangu urang malikan deui nyaritakeun si teh. Eta si teh akhirna makapaksa we kudu ninggalkeun nagara tuyul. Lunta sosoranganan. Cungklang, cingkleng, cuang, cieung, bingung,
nya kamana kudu lumampah. Si Ote anu diusir ti nagara tuyul nyata nagara Majiraksa. Kiwari teh geus jauh ninggalkeun perbatasan nagara. Malah geus aya di alam manusia, kek diuk dina hanapeun tangkal naga. Beungeutna katingali alum, panonna malong kosong, kawas anu jararauh paninengan, henteu berag cara biasana we. Nasib teh ayaku goreng-goreng teuing uing teh. Bet ngaranapan diusir-usir ti nagara sorangan. Ayaku tega eta Gusti Dangdang tole ka uing. Ayeuna uing teh aya di alam manusia bari jeung kudu kumahanya bingung da. Ngaranan aing sosoranganan eueuh nu masrahkeun eueuh nu ngukut. Kabina-bina teuing. Jol atuh nu ngukut uing lah. Sok kami tara kaum dangu anu aya ngukut uing. Sing karunya ka aing. Hirup cungklang cingkleng cuang cieung. Taya dulur taya baraya. Mun eueuh anu mikarunya jeung daek ngukut uing mah kajen aing teh maehan maneh we. Aing rek gantung diri dina tangkal nangka keur naon hirup oge nandangan tunggara nandangan sangsara. Kitu cenah mitra cik eta si Ote teh kawas anu geus pondok harpan cara bangsa manusia we mitra. Pondok bool ganjang putus asa. Terekel si Ote teh naik kana luhureun tangkal kalapa. Geus kitu mah nyawang kahandap. Karasa mani asa jangkung jeung lewang. Meni sakieu jangkungna asa. Lewang kieu aing. Tapikeun lah. Lamun aing ngaragragkeun maneh pasti aing teh bakal maeot. Pileuleyan nu nya. Kulon wetan ngidul kaler. Beurang beuting. Ye uing rek nelasan maneh. Ku cara ngaragragkeun we kahandap. Tapi nah aya kitu anu arek nyanggap uing. Moal meureunan moal anu karunyaeun ka aing mah. Nya leuwih hade aing teh ngaragragkeun maneh ayeuna teh. Tapi ketang nyeri moalnya. Lamun aing ti bebeut kahandap lamun teu nyeri mah atuh aing teh moal paeh. Tapi keun baya ka nyeri hate uing mah leuwih batan ka nyeri ti bebeut. Ayeuna uing rek ngabebeutkeun maneh. Pileuleyan baraya. Pileuleyan nu ngadongeng. Uing teh meureunan tamat lamun paeh mah moal didongengkeun deui ku ieu pendongeng nyata nanang beo atawa nanang barna. Mang Barnang sarua bae lah. Karunya lamun aing teu didongengkeun teh bisi teu payu. Ugoge kurang anu ngadukung sok atuh darukung yeuh. Ieu pendongeng teh ngarah terkenal. Ngarah kanyahoan ku sararea. Hayang ngareuah-reuah ngamumulih sini Sunda. Tapi lamun aing paeh meureun moal payu deui. Nu ngadengkeunna saeutik. Sok atuh sing loba nu ngadarengkeunana lah. Ada uing ante paeh. Tapi ketang kapan uing teh nyeri hate. Nya karagrageun maneh baraya. Poharanya mitra eta si Ote. Nah atuh ari kajleng teh si Ote ngaragrageun maneh tina luhur tangkal nangka. Ragragna teh meh bareng jeung nangka asak anu ragrag gedebut ragrag. Ngan bae sor anu ngagedebut teh lain si Ote. Tapi nangka asak da ari si Ote mah kapan bangsa lelemut. Najan ngaragragkeun maneh hante kunanaon. Tapi dasar si Ote mah tuyul mahiwa, tuyul anu beleguk. Cek pangarasana mah maneh teh ngagedebut bari jeung dina kayaan paeh. Dina kayaan kitu. Kadenge sora anu horse cenah. Horse atuh asik. Cik eta sora puguh we atuh si Ote teh celida anu ngadenge kana eta sora kawas anu mupuas. Nya bentar launan. Aduh, aing paeh teh aya nu puas. Wah, kitu eta teh malaikat. Nya, palang siang malaikat munkar nakir. Wangkaning kapan aing teh rumasat tukang cecaremed, tukang puak paok maukan segala rupa. Nya, alamat disiksa ayeuna teh yeuh. Malaikat oge mani surak apal aing paeh mah. Nasib aing teh kudu jadi raja diusir-usir. Dinyeri hatekeun
ayeuna ku malaikat nu bakal nakon bakal nyiksa jadikeun kabungahna. Aduh ieu mah tinggal nyacag atuh, tinggal ngeuretan manis seungit atuh. Manis seungit cenah aing teh. Kabina-bina teuing nya aing teh rek dikeuretan rek dicacag ku malaikat. Cek si Oteh mani ngagebeg reuas ngadenge rek dicacag rek disiksikan. Tapi saha eta nu datang teh? Eta sora nu nyarita teh urang carioskeun dina seri anu salanjutna tumang sadan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jag.